Isudin. Makaning poe pageto teh rek ditagih listrik ku PLN 100.000. Duh, kulantaran dina agama nu bodoh teh atuh make ilmu. Ngan percaya hungkul Allah teh maha beunghar, maha murah, maha asih. Nyuratan teh maka Allah. Kahatur Allah Subhanahu wa taala manawi nuju salse. Ya Allah, abdi peryogi artos 100.000, abdi percaya salira teh maha beunghar, maha welas, maha asih. Kintun abdi 100.000 keur mayar listrik. Teken Udin Wanareja. Bikeun isuk-isuk teh ka pagawe desa. Ai ku pagawe desa dibaca, alah bos si Udin gelo. Ieu aya nyuratan ka Allah segala. Alungkeun suratna teh da disagana tinu ge. Aya polisi keur ngontrol duaan. Oh, da perjalanan goreng kene ka itu mah. Babinca. Cekit. Da boncengan polisi teh duaan. Naon cenah eureun euy? Tuh bisi anu ragang surat. Cokot teh ku polisi dibaca barakatak teh polisi seuri. Naon cenah ieu maneh seuri? Ieu cenah aya si Sudi cenah nyuratan ka Allah. Sisok cenah buka euy. Hayang ngeunah seuri aing. Dibaca teh. Ah, tong diseuri-seurikeun wae cenah karunya. Jelema bodoh teh teh ngarti polisina. Kumaha teh cenah? Boga duit teh sih, boga berat 60.000. Tah cenah. Urang suratan deui bejakeun ti Allah. Asupkeun nu 60 teh ateurkeun cenah yo karunya. Ayo ini teh. Oh, tekbir tok tok tok, assalamualaikum. Sampurasun. Rampes, bray, ngadeg-deg si Sudi teh aya polisi. Boga dosa naon aing? Lain cenah Din, maneh Udin teh muhun. Ieu cenah katitipan surat ku Allah. Alah, sumuhun abdi. Ini teh polisi mah bari seserian. Tina nyaaheun. Dibaca teh barang buka, barang dibuka amplop empat duit. Aduh, ya Allah, nuhun ya Allah. Abdi beuki percaya salira teh geuning maha beunghar, maha welas, maha asih, maha uninga. Abdi gaduh keur mayar listrik. Itu ngaduitna teh ngan 60.000, sedangkan butuh teh 100. Nyuratan deui ka Allah. Kahatur Allah Subhanahu wa taala. Allah, pingkeun ulah mihape duit ka polisi, mung dugi 60 ka abdi mah. Goblok teh. Lain eta polisi rek niat hade jadi katempuhan. Nah, aya ya ku jelema teu berilmu teh kitu. Uluh.